ud nah nuhi nu dua nana am at nanas atau salah am salahjins ataubalikska am maka eta tem kosong lamunemah kongang di Jamaah di Jamawai sabab ayaah keterangan jammu dalila aula min iskoti hadima ngumpul kedua dalil eteta lewih alus tinimbang ngalah granken salah Sayji jadi nga jamuk lewih utama tinimbang ngalah granken salah sawiji salah Sayji halus kenya di jammuk lamun kongantikumaha dijauk contoh cek Allah dina Alquran kabullah makantan indahallah yangang takkulu mala taf Erun Allah bend kajjalmi anu osok ngobrol tapi manehanant a digawe miga, itu dakuhan Allah dina al Quran Ayah hadits rassul mandala alakhinhi atauariwayatmalu ajrifahilihi sahjalmi anu nuduhkan karena saya maka tajam seolah-olah dus digawe naon. Say, walaupun manehana ngalakkuken tapi mane nuduhken maka etaanunita seolah-olah ngalakanaken boga ganjaran kan eta dua dalil bentrok secara gemblengan jedina Alquran Allah bendnduuka jalma anu osok ngobrol tapi manehanatara ni gawe tetapi cekhais rasul jalmaanu resep nuduhken walaupun manehanaana gawe makakalku gan naon ganjaran. Dua, dalil Al-Quran ejen hadis bentrok. Tetapi, kongang dikumaha. kumaha. Di jam'u teges, nabi sa di kumaha. Di Dalil Al-Quran kaburobatan inda Allahi antakulu alun. Itu dilalah karena wajib. Jadi lamun ayah jalan nitah sholat wajib, puasa wajib, zakat wajib. tinggal Haji wajib tulu eta anu nitahnatara salat anu asok nitahana tara jakat anu osok niana tara puasa maka eta kaasupan kudahan Allah dina Alquran kabumak tan Allah bentukndu kajma anu sook nitah anu wajib tapi manehanatara lakukan ka kawa? kawajiban itu Alquran dilalah in siobna karena anu wajibnganlah muna hadits rasul Man akhoin in siropna karena sunat jadi laun-rang sosok nitah puasa Senin kemis puasa ayena e, Daud salat sunat witir salat sunat tasbih salat sunat tahajud dua Taubat istighqaoh salat sunat e, hajat orang osok nitahkabatul Kudus salalat sunat bahkan dikir dan tapi u-tara naon salat sunattaradzikirtara puasa tapi baktur anu ditittahap kurang nalakana ke naun anu diparentaahkan kurang Mangka orang menanggajaran seolah-olah orang teh nalaksana ke naon anu dilakukan ku eta jalma anu diparetah usaha kurang berarti mandala alakhoirin mistluk Arihi Atanapi mandala Allah akhoin, apa Iilihi itu dilalah karena sunat kamaktan dawan Allah itu dilalah in siro Kan wajib berarti secara global nah eta hadis rasul jamdauhan Allah dina Alquran jika bentrok tetapi konang dijamaah kuma acara ngajak mana nukabulomaktannyaetakana wajib anu Manla alakhoirin karena su sunat. Teu jauh beda sapertoskeun ieu iya, anu pantas dijama sapertoskeun hadis syahrus syuhud alladzi yashhadu qabla an tashhada. Jeng hadis khairus syuhud alladzi yashhadu qabla an tashhada. Cek hadis anu kahiji syahrus syuhud goreng jadi saksi. Alladzi anu nyaksian samemeh dipenta jadi saksi. Cek hadis anu kadua

eta dua hadis jika bentrok antara gorengna jadi saksi jeung alusna jadi saksi Ma pahumil al-awal alama da kanaman la asyda Aliman biha Bangka hadis anuukahiji nyatanu awal mana hadis anu awal Syahrus suhud gorengna jadi saksi nuku ma goreng jadi saksi teh nyaeta pikenjalma anu manlahu Aliha jalma anu manehan nana gitunya jadi saksi ngan pedah manehan nana aak siap jadi saksi ngaku jadi saksi ayaah anu lewih a apa karena aaksian contoh sijaht ujeng si bakal itunya sijah yang ngaku kuring saksi na sebentar ketika sijahit aya ngaku mane anak jadi saksi ayaah saksi anu Lewih apa daripada sah sijahit saha sibakar bangkap pengakuan sijahit jadi saksi etanuk itu termasuk pengakuan saksi anu goreng namun sababnya sabab, na, sabab ayaah anu Lewih apa daripada sah sijahitnyaeta sibakar Si baar salah lagi ayah nulewih apa pi kenyaaksiian maka sijahit ulang aku jadi naon saksi, saksi. Alimankho jadi saksi Allah di ayas Aduh jadi saksi sampai medi jadi penta jadi saksi dimana-mana I dalam yakun Aliman Oh anu jadi saksi diantara Jawi Lobau uh, jadi saksi iwati si Umar Mangkaih si Umar kudu jadi saksi bangkanyata si Umar termasukpang alusna saksi bentrok the hmm, secara global bentrok secara makna ce hadis nuluhurpang alus pang gorengna jadi pang goreng goreng-gorengna saksi nyata jalma anu jadi saksi sammeh dipenta jadi saksi Si. cek hadis anu K2 justrupang alusna Jalma anu manehan jadi saksi sampai Meh dipenta jadi saksi maka dipantesken anu haditsluhurnyaeta Anu Sy suhupang gorengna jadi saksi sampai Meh dipenta jadi saksi dimana-mana jalma ngaku jadi saksi sementara disekeliling manehan anak aya nulewih apalti kenyaaksiian hartas the makaeta termasukpanggoreng nanaon saksi suhun tetapi hadits anukhoir sunyata justru alus laun manehan ngaku jadi saksiluste Man -mana, di mana-mana disekeliling manehanana di sekitar manehan an apal jadi saksi iwati manehan manehan ngaku jadi saksi maka persaksian manehanana termasuk khoirus suhun Ngan lamun teh mah maneh nana ngaku jadi saksi sementara salian ti maneh nana ayano apal tuli maneh nana ngaku ngaku jadi saksi termasuk syarus syuhud. Sebab ayah gambaran kia berartinya, luhur mas syarus mah bisa ayah gambaran kia kuring ngaku jadi saksi sementara nyaksi anak tina naun maneh tina gitu nya. tina bertiribita medsos ama kola rawi medsos atau rawi facebook. Tapi sikit tuh, itunya antara anu ningali berita ujung anu hadir karena tempat mana annya etam anu hadir karena tempat daripada nyakho natibatur jadi anu nya ulah waka a hukuman atau jadi saksi atautawa langsung ayeuna orang memponis a atau waek sebelum tabaiunwal mu harus hmm.

Kitunya jadi saksi sameme datang di qabla ayas ala. Samemeh dipenta jadi saksi Tului maneh anana ngaku maneh jadi sak, saksi. Menang teh kitu. Menang lamun teh mah di sekitar maneh eueuh anu jadi saksi. Ngalamun teh mah gambaran maneh ngaku jadi saksi sementara manehana

di sana hayang naon hayang sasak itunya ayamen sasak di jalan sementara orang teal El muna aku-ngaku bisa atau orang to oh. kan ya atau orang teal kejadian na. sementara babauran orang ayanu apa nihlang langsungnya siang seeta maling kuriingnya siang seta zinanah yaksan seta ayeuna lakukan maksiat judi mabok di sana itunya cek zamanmaan langsung nyali taeta zamanu langsung ningali langsung nyaaksian karena lokasi na jadi kenaon saksi Ari ulangmu apa cetur itunya maka ulanglaw jadi nawan saksi itu ayaah di

zaman <tului> sabada zaman rasul zaman sahabat sabada zaman sahabat zaman tabiin sabada zaman tabiin zaman at bangu tabiin tabiateta Ta zaman tuluin uppang alus ja anu jadi saksi sampai medi penta jadi naon Sa saksi taeta keterangan hadisnyaeta keterangan hadis anu jadi saksi nanyaeta tuh aya di saksi iwati manhanana Tuli pang alusna zaman Jama rasulnya jelas tulis para sahabatbat tu tabiin gitu ogek ama di Ja rasulna Aliman dari di Ja rasul Iman mata tepang goreng na naon jalma contoh sah Abu Jahal Abu Jahat di Jama rassul kan ya Abu Laha di Jama Rasul tapi disebutpang alusna Jelelmaon hmm, iman dulu ayena Sayyidina Abdul Qodir gitunyawaliikutub atauwabeh Imam Nawawi gitunya Imam Sayuti Imam kurubinya Imam Asnawi Imam Robi Abu Hanifah Imam Malik Imam Ahmad bin Abba Imam Syafieta di zaman rassul sanes sanes tapi termasukkhoirul kurun tuh te. termasuk sabab non iman harus jadi orang-ulangnya istilahkan Oh berarti zamanpanglusna zamanle untuklemana atauma rasul termasuk jelemah anu-naonpanggalusna ternyata walaupun lain di zaman rassul Ali iman berilmu mah bakat termasuk Jami anu panusna nah, gitu contohnya itu jauh beda jadi saat

Ya, maka didago ke nepikaken dikanyahu ke, ke naunatari nepikakenhohir anu unggulkan salah say zina contoh sepertiskan mana a ma malaaka aymanukum dauhan Allah dina Alquran auma malaakas aymanukum jeng dahan Allah dari dina Alquran waang tamahu baial uh ta alu ya julika bimilmin wasanilika nuka hiji cenanya menang malakas ayman hukum menang ngumpulkan sedang keuan Allah anuka dua halam naon ngumpulken wasaniyarumu maka paru jiha atari awat contoh itunya dinwan Allah di Alquran ataukahiji bahwa ngumpul ke ngawin adik najeng lancek na eta teme menangaka hukumnya adik na di kawinnya lancek na dimaha dikawin Na lah sampai ka Inung namanya dua nana di kawin Adi lancek di kawin supaya aku ya adik di kawin lance na dimaha di kawin tadi dilalah tadinya tapi ternyata cekdahan Allahyidina Alquran ngumpul -uh kewin a lanceeta temenang ya adik na di kawin la naku maha dikawin haram hukum itunya etakannya na ayatuma malaakaman hukum ayat anu kahiji anupangggela nggak turun teh Atana piwa antas mau baial utain uh tawa ayat anu kadu ayat anu panlang te. oh, na turun tehnya ke y ko nyokotkana nu luwih unggul mana anu lewih unggul na aya na katerangan ayat anu kaji auma malaaka ayman hukumnya etap men ngawin adik na ongkoh lancek naong ongko. Nah, ayat aluka2 temenang ngupul ke ayena ngawin Adinajeng lancekna sabang cek ayat anuka2ma temenang a Ka lancek na dikawinnya Adina dikuma dikawintaj lancekna maut atautawa lancekna dicarai menang turun ranjang ke Adina ataupanggelana Adina dikawin Adina dikawin Adina maut maka jadi naik ranjang itu maka lance itunya Ma cena paru jiha attari linawad gambaran anak lamun gitu mah diunggulkan anu-naon anu haram mana anu haram nyata temenang ngumpulkan antara uhtain nyetanya Aadik dikawin lance na dika win tapi kudu dipilih salah Shahi salah sayazina Reka Adina atawa lancena lancek na meada dewasa kolot seletik Adinaradadangorang Bebudake, nek, eta? ulaka, berarti etak dua ayat dua na naon truk secara global tetapi eta bisa diunggul kenti di antara dua ayat karena anu lewih awa nyata lebih hati-hati naon ayat anu lewih hati-hati waangnyaeta uh temenang ngumpul kenti antara dua dulurnya adiknadi nah, kawinje na kawin sabab hukumnatahrim diunggulkantahrim Li awad bahkan lebihwih hati-hati berarti atau dimana-mana ta'arun dua mantuk mangngka te kosong nahaeta ta'arun ad dua mantukam dua nanakhas dua nana atau wasal saya zinaam atau napisa sayazina Kh lamun kongang dijama Mangka lewih utama di kumaha di jamma jam u dalli lain A istiaha dima di ngumpul kedua dalil eta lewih utama tinimbang ngalagraken salah Shahi salahzina Dawuhan Allah kamaktan indahallahhi angtakulu malaap alun jengmbala alakhoin dua anak bisa dijamaah. maktan lamunma so nitah anu wajib tuku maka tadi bencik diben Gusti Allah tapi lamunma man a osok nita sunat walaupun manehhana gawe maka manehan bakal menangga jalan lamun manehan osok ngalaku ke jadi saksi jadi saksi ngaku jadi saksi eta termasuk goreng munte ama ayaah anu jadi saksi lewih apa daripada manehan manehanan ngan bisa wa jadi saksi eta jadi lebihwih alus justru dimana-mana anu jadi saksi iwati manehan annya maka manhanung aku jadi naon Sa, saksi kurun zaman Kang Jeng nabi memangpangsa naon kurun zaman Kang Je nabi yang zaman sahabat tabiatbau tabi itu termasukpangena naon kurun dimana-mana jalma-jal mana jalma iman kasa Kawal karosna ngala iman mah tetap ayeuna bisawapang alusna akhir zaman dibandingkan jeng umat air zaman daripada Abu Jahal tapi umat air zaman anuin iman ke Allah jeng karosnah yang Jum daripada Abulah aluskan umat akhir zaman anu Iman lamun temamah ayat perkara tadidikanyahukentarena gitunya tapi kongang dijamaah maka tak unggulkan kamu lewih hati hatidikanyahu hati. mimiti tungtung nah hukum ayat nuji ayat anuka ayat anjimenang menangumpulkan dua yang etaknya adik na di kawin lance na dika dikawin cek ayat anuka2 temenang ngumpulkan nya adik na di kawinnya lance na dika ka jabab maut salah seji tawa diceraken salah Shahi sahhijina maka menang naon sababda sabab beli adahu awat panna diharam ke cek ayat anuka2 sabab lewih hati hati namunmun ererek ngawin mas nalawwe La na kek dauan senam maut lanjut na gitunyakak akuma aadik menang gitumah gitunya